Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim bil alamin innaka Hamidum Majid. Usi nafsi wa iyyakum bittaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ikhwati iman, hadirin jamaah Jum'ah rahimakumullah. Dina sajarahna umat Islam tetiasa dilepaskeun tinu namina masjid. Sarta masjid sakumaha nu ditinggalikeun ku Rasulullah sallallahu mangsa anjeunna ngadegkeun masjid sanes ukur jang jalma hadir pikeun ngalaksanakeun salat, tapi aya fungsi sejen nu sifatna sosial ekonomi kalebet politik. Taku kituna disadari yen kapungkur Rasulullah SAW bisa ngahadirkeun hiji masyarakat nu tadina jahiliyah jadi khairu ummah teh ngawitanana ngelola kahirupan nyaeta ti masjid. Jadi masjid lain ngan seukur fungsi ibadah, tapi masjid oge jadi tempat keur ngahadirkeun peradaban. Melihan lembur letik nu ngaran Yasrib robah ngaran ya, jadi Madinah Al-Munawwarah. Ikhwati man rahimakumullah, taku lantaran kitu panginten urang di antawis jalmi-jalmi nu tukang ngeusian masjid kalebet ngamakmurkeun masjid asana penting gitu. Ngahadirkeun di masjid persis naon nu kantos ku Rasulullah sallallahu kapungkur dihadirkeun. Tapi nu prinsip Allah Subhanahu wa taala ngadugikeun ya dina Al-Qur'an. Khususna dina Qur'an surat Al-Baqarah ayat ka-125. Ayat ieu sering musim kuring didugikeun, dicutat margi nganggap pentingna umat Islam paham ngeunaan posisi masjid, khususna masjid nu aya di sabudeureun urang. Sok sanaos Allah Subhanahu wa taala nerangkeun dina ayat ieu nerangkeun ngeunaan bumi anjeunna. Nu dimaksud nyaeta Baitullah, Masjidil Haram nu ayana di Mekkah Al-Mukarramah. Tapi para ahli tafsir sepakat nalika Allah Subhanahu wa taala nerangkeun ngeunaan posisi jeung fungsi Baitullah nu aya di Mekkah Al-Mukarramah persisna ku Allah oge dihadirkeun di bumi-bumi anjeunna nu aya di sakuliah dunia. Kalebet panginten masjid ieu. Kumaha dawuhna Allah dina Quran surat Al-Baqarah 125, Allah ngadawuh a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa ij'alnal baita masabatan linnasi wa amna. Jeung renung-renung ku aranjeun nalika kami geus ngajadikeun al-bait dari maksudnya eta Baitullah. Ta Allah nunjuk bumi anjeunna nu disebat Masjidil Haram kecap al-bait. Margi nu ngamaknaan al-bait teh biasa dimaknaan bangunan secara fisik. Upami bapak-bapak sakalina keluar ti bumi
ngalaksanakeun aktivitas di luar damel maka mulih ge teu ka mamana tapi ka bumi. Mangsana hujan gitu kan, urang oge nyererep ngiuhan teh di bumi ya, gelap dordar panas mentrang ngiuhan teh di bumi. Allah Subhanahu wa taala ge nunjuk ya, Masjidil Haram bumi anjeunna ku kecap al-bait anu diantawis fungsi al-bait nu Allah Subhanahu wa taala dihadirkeun secara khusus di Mekah Al-Mukarramah kalebet bumi-bumi anjeunna sakaliah dunia teh kahiji nyaeta masabatal linnas. Numutkeun para ahli tafsir minimal ayat 3 pengertian gina kecap masabatal linnas. Kahiji masabah ngabogaan makna al-majma'. Jadi masjid di tempat Allah Subhanahu wa taala ngumpulkeun ngariungkeun umat manusia. Ya, ngumpulkeun umat manusia. Khususna Baitullah di sakuliah dunia ku Allah Subhanahu wa taala sapertos dinten-dinten kamari sareng ayeuna ngalaksanakeun ibadah haji ku Allah dikumpulkeun di hiji titik nu namina Baitullah. Numutkeun informasi mah duka 10 juta wallahu a'lam. Ngan jumlah nu sakitu seueurna ku Allah Subhanahu wa taala dikumpulkeun di hiji titik nu namina Baitullah. Bari urang mendak fakta hadirna manusia di Baitullah nu beda-beda. Beda bahasana, beda warna kulitna, beda negarana. Kalebet beda pemahaman wabil khusus pemahaman fikihna. Maka ulah heran upami misalkan mendak sakalina urang ngalaksanakeun ibadah haji, umroh, hadir di Haramain, di Masjid Nabawi, di Masjidil Haram ya. Aya jalmi nu secara kaifiat beda salatna teh itu. Urang Allahu Akbar teh ka dieu tapi aya nu Allahu Akbar teh itu sepanjang salat teh ngarumay we teras. Malih rencangan simkuring kana ros usah cenah eta teh sah teu salatna gitu. Tapi keur urang anu biasa ngaji mah itu moal kaget teuing nalika apa dulur urang nu tumbuh kembang di tengah masyarakat mazhab Maliki maka bakal mendak kaifiat salat nu sapertos kitu. Tanapi nu mendak tahiyat awal jeung tahiyat akhir sami posisi calik teh iftiros gitu sapertos tahiyat awal. Teu aya itu istilah duduk tawarruk kan. Tah sapertos kitu. Tapi sok sanajan misalkan mendak nu beda tapi saena teu nyababkeun misalkan urang goreng hate jadi sumber papaseaan aman we gitu. Nu kupuguh makan sok aya rasa reueus sakalina urang misalkan dipoto jeung dulur muslim nu padahal tadi teh beda madhab jeung urang Turki nu madhab Hanafi misalnya sapertos gitu. Jadi memang ku Allah Subhanahu wa taala diciptakeun masjid gitu. Citra awalna nya memang keur ngahijikeun sakumna manusia. Sok sanajan misalkan nu hadir beda-beda. Tapi Allah Subhanahu wa taala tangtosna ngan nilai naon nu jadi paniatan jalmi nalika nuju ka hiji tempat nu namina masjid. Malih-malih gitu kan. Secara awal benar-benar jadi persinggungan budaya ya nu tadi teh benten-benten jalmi ti segala penjuru dunia katamih oge gitu kapungkur mah aya nilai politis kanggo jalmi-jalmi orang Indonesia wargi-wargi ataupun masyarakat muslim Indonesia nu sakalina ngalaksanakeun ibadah haji teh aya gelar haji teh eta teh keur mere ciri itu yen ieu jalma teh pernah haji gitu kan ku pemerintahan kolonial Belanda dicirian bisi-bisi itu balik ti haji teh mawa paham anyar wabil khusus nu ngarongrong itu kan jadi sumber pemberontakan ke pemerintahan Hindia Belanda waktu harita maka dingaranan haji jadi keur nyirian eta teh. Ikhwati iman rahimakumullah. Jadi fungsi awal nu Allah Subhanahu wa taala disebatkeun tina
hadirna Baitullah ternyata masabatan linnas, tempat Allah ngumpulkeun sakumna manusia. Jadi ku Allah dikumpulkeun di tempat ya. Jadi citra masjid mah keur ngahijikeun lain keur misahkeun gitu. Anu salajengna tina kecap masabah ngamilik artinya eta tempat jalmi milari nu namina ganjaran tina kecap sawabun. Margi teu ayat tempat nu ku Allah Subhanahu wa taala ku Rasulullah sallallahu dijanjian hadirna rupa ganjaran iwati ngobrolkeun kahirupan masjid. Teu ayat tempat. Ya, teu ayat tempat. Mun ngobrolkeun Arafah aya keutamaan itu hubunganana jeung waktu nalika pelaksanaan Arafah di dinya ya mustajabud dakwah ya. Mustajabud doa ya. Dijabahna doa ngobrolkeun Mina aya waktuna gitu. Ti 8 dugi ka kaping 13 tapi ngobrolkeun ngeunaan bumi Allah nu namina masjid. Cobi bayangkeun lengkah bapa lengkah urang sadaya ti bumi ka ieu masjid jadi pemupus dosa. Malih-malih nalika Rasulullah sallallahu gitu kan naros ka para sahabat, nah anjeun hayang dituduhkeun ya, kana amal anu bakal mupus rupa kesalahan serta ngangkat jalma kana mangpirang-pirang derajat. Maka diantawis gitu kan tilu walaran Rasulullah sallallahu salianti isbagul wudu alal makarih nyampurnakeun wudu Rasul ngalebetkeun wa kasratul khuta ilal masajid. Nyata jalma ngalobahkeun lengkah ka masjid. Jadi lengkah ka masjid teh bagian tina cara urang ngupusanan dosa. Salikna jalmi di masjid gitu kan teu ngalaksanakeun salat. Tapi nalika nungguan salat direken salat. Pami aya jalmi misalkan ngalaksanakeun salat ungked-ungkedan di bumi kenging ganjaran ngan hiji tapi nalika dilaksanakeun berjamaah di masjid mah jadi 27 derajat. Jadi kahirupan masjid mah serba kahadean. Kalau bet Rasul ngajamin mun aya jalma kaluar ti bumina angkat ke masjid maka bagian tilu jalmi nu pahuwa dominun Allah aya dina jaminan Allah. Ditakdirkeun mulih angkari bungu kahadean, ditakdirkeun maut ge gitu. Di satengahing perjalanan ke masjid direken syahid. Mun aya jalma misalkan pulang anting ya, ke supermarket teu aya nilai kahadean nu disebutkeun tapi ngobrolkeun masjid mah kan tenan atuh. Upama misalkan ngukur ganjaran ku Allah Subhanahu wa taala ku Rasulullah sallallahu disebatkeun di tilu masjid utama. Ya, saur Rasul kan, salat di masjid kaula teh ya kautamaanana 1000 kali dibandingkeun jeung masjid nu sejena. Tapi henteu Masjidil Haram mah 100.000 kali. Ya. Mata pangiahkeun lamun misalkan aya jalmi ngalaksanakeun ibadah haji ya ibadah umroh itu ngadon cicing we misalkan di hotel ngalaksanakeun salat di Masjidil Haram padahal mah caket gitu pangiahkeun nalika jalmi dipaparin kesempatan keur ngudag ganjaran nu kacida seueur 100.000 kali dibandingkeun jeung masjid ieu gitu. Kalabat di Masjidil Aqsa Rasulullah sallallahu disebatkeun 500 kali. Ya, jadi jalma datang ke masjid teh keur ngudag ganjaran. Kalabat masabatal linnas Allah Subhanahu wa taala tos nyiptakeun yen Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Ya, ciri utama teh nya teu aya tempat anu paling istilah nyababkeun hati jalma ti belat kerinduan untuk kembali iwati Allah nyebatkeun kahirupan masjid wabil khusus Baitullah. Aya jalmi ya, karek ge celak turun gitu celek turun di bumi na aya tamu ya, mulang ti perjalanan ibadah haji nu diucap teh hayang balik deui padahal karek datang gitu. Nya panginten karos ku bapa ku jamaah nu kantos ngalaksanakeun ibadah haji atanapi umroh aya kerinduan untuk kembali maka tangtosna sate acan Allah Subhanahu wa taala ngulem urang deui ka ditu atanapi ngulem urang sadaya ka ditu maka yu urang makmurkeun ya
bumi-bumi Allah nu aya di sabudeureun urang gitu. Nalika simkuring sok ngadugikeun aya kamalang, nalika masjid seueur nu ngeleungiteun generasi. Di satu sisi jalma suwanget kabangun masjid, tapi nu paling pokok mah panginten nyamutan teh kumaha keur ngamakmurkeunana. Wabil khusus itu kan, wabil khusus dina momen salat subuh. Tah leungiteun generasi di tengah didinya. Mun aya masjid sakalina salat subuh misalkan nu ngabaris teh bapak-bapak kategori yuswa 60-an, 50-an, 60-an, 70-an ka ditu mah teh dipandang istimewa. Ah biasa weh gitu. Da memang kaseseueuranna ge masjid teh kitu. Tapi nalika nyelap aya budak ngora gitu kan, budak SD, SMP, SMA, budak kuliah, yuswa 40-an, aya nyelap dina barisan salat komo kategorikeun seueur istimewa. Tak simkuring mah sakalina misalkan dina momen upacara barudak gitu, teu oleh nu janten patarosan teh, utamana ka barudak laki mah ya, kelas 4, 5, genep SMP. Cung centen salat subuh di masjid gitu. Patarosan teh eta, teu nanyakeun ngeunaan bab sasarap lah. Bab nu kitu mah hideng sorangan. Tapi nalika merenahkeun kahirupan barudak daek ka masjid wabil khusus dina mangsa salat subuh, sabab ikohoyong teh generasi-generasi nu istimewa. Kapungkur seringan aya cutatan ungkapan mantan Perdana Menteri Israel kapungkur namina Golda Meir itu, lamun misalkan ngukur rasa sieun urang ke umat Islam kulobana dina mangsa jumaahan mah teu jadi ukuran ya, teu jadi ukuran. Malih mungkin aya jalmi ngalaksanakeun ibadah Jumat erah ku tatangga atanapi ngukur ku guyub. Tapi nalika cenah jalma-jalma geus pada minuhan wanci salat subuh persis seperti salat Jumatan gitu, itu istimewa. Sabab aya simbol militansi gitu kan, simbol perjuangan, simbol tanggung jawab jeung kawani. Mun simkuring masuk keureuy ka barudak santriwati pepeujeuh teh ulah ora karek narima lamaran lalaki nu can jelas wanci subuhna salat subuh di mana ya. Keur nemongkeun tanggung jawab. Jadi masabatan linnas diantawisna nyaeta tempat nu paling dirindukan untuk kembali. Kalebet wa amna. Jadi teu aya tempat nu Allah Subhanahu wa taala dihadirkeun jaminan ayana rasa aman iwati kahirupan masjid. Barakallahu li wa lakum. Nahmadullah Rabbar Rahim nusalli wa nusallimu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin habibana wa maulana Muhammadin asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Jadi teu aya tempat nu Allah Subhanahu wa taala dijamin hadirna rasa aman iwati masjid. Rasulullah sallallahu nalika anjeunna ngadugikeun ka masyarakat Mekah waktu seputuh Mekah bahasana teh nu asup ka Masjidil Haram aman, aya jaminan. Nu asup ka imahna Abu Sufyan aman ya. Jadi Rasulullah SAW memberi rasa aman nalika jalma datang ke masjid. Kalebet wa amna itu mibanda harti parentah. Jadi jalma-jalma nu tukang ngeusian masjid simkuring bapak-bapak sadaya nu biasa ngamakmurkeun masjid aya tanggung jawab mere rasa aman keur jalma nu ngadatangan ieu masjid ya. Jadi teu aya misalkan niat komo misalkan kudu masiaan batur nu beda mah itu. Jadi saha wae gitu. Sapertos fakta kahirupan Masjidil Haram kayak gitu. Sok sadisa ngajan beda-beda di seluruh penjuru dunia hadir nuju ka hiji tempat. Maka pemerintah Arab Saudi itu sebagai khadimul haramain ya, penjaga dua Masjidil Haram ieu mere rasa aman ka jalma nu nyumpinganana ta urang ge sami
nalika ku Allah Subhanahu wa taala disebutkeun wa amna aya tanggung jawab keur jalma-jalma nu biasa ngeusian masjid mere rasa aman keur jalma nu ngadatanganana saha wae. Maka Rasulullah SAW gitu kan keur ngajaga adab-adab di masjid, kahiji di masjid mah teu kenging ical galeuk, jalmi di masjid teu kenging ngumumkeun nu ngaran kaleungitan, jalmi di masjid teu kenging misalkan ngadon nagih hutang. Duh ka Rasulullah SAW nyebatkeun lamun seug aya jalma manggih ngadon balantik di masjid gitu, ya bi'u yubta'a, maka pakulu ucapkeun ku anjeun la arbahallahu tijarataka, sing ulah payu itu. Lamun sakalina ngadon aya nu ngumumkeun kaleungitan teh doakeun la radallahu alik, sing ulah kapanggih. Kalebet jalmi teu kenging jalmi ngadon nagih hutang, mun seug dibayar setengah nagih halal. Sebab naon? Masjid terlalu suci pikeun diisiku perkara-perkara eta. Maka terakhir Rasulullah SAW nyebatkeun lamun seuk misal aya jalmi zaman kiwari sok ngobrolkeun gaya hidup nu hubungan jeung bab ngaprak traveling ka mana maka Rasul nyebatkeun la tusyaddur rihal ila salasatil masajid. Daya tempat nu ku Rasulullah SAW direkomendasikeun jalma ngalakukeun disebut perjalanan, ngayakeun perjalanan nyababkeun secara fisik mental capek. Iwati ka tilu tempat. Kahiji Masjidil Haram, anu kadua Masjidil Rasulillah, anu katilu nyaeta Masjidil Aqsa. Tilu tempat ieu nu Rasulullah SAW direkomendasikeun pikeun disumpingan ku jalmi. Maka sekali deui sateacan Allah Subhanahu wa taala ngundang atawa nepi ngundang deui ka tilu masjid utama nu tadi, yu urang makmurkeun masjid-masjid nu aya di sabudeureun urang. Urang oge aya tanggung jawab pikeun mere rasa aman keur jalma nu nyumpinganana. Wabil khusus urang ciptakeun masjid oge nu ramah anak. Ramah anak simkuring ge ngaraoskeun baheula teh tukang jogo di masjid, tukang lulumpatan di masjid pernah dicarekan gitu. Tapi kulantaran pengalaman batin siga kitu pangitu nyobabkeun teu ka ieu masih keneh daek ka masjid. Maka pemilik DKM ulah sok garalak teuing misalkan ka budak. Itu pangitu nya amanat ya. Kumaha urang nyiptakeun masjid anu ramah anak sabab urang oge butuh generasi anu bakal nuluykeun kehadiran ieu masjid. Ulah siga di negeri deungeun tempat ibadah di jarua lantaran geus teu aya deui nu ngeusianana lantaran tadi teh leungitkeun generasi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.